Dekayang nyaho ka jati diri urang teh bulu teh kudu dipiceunan heula satungtung urang can ngarti encan paham ka diri urang sorangan atuh moal paham ka Allah lamun can paham ka pangeran atuh ibadah teh kakarak ibadah zahir unggul encan boga kanikmatan diparenta ku Kangjeng Nabi teh salat we puasa puasa nawe maca Quran maca Quran nawe lantaran urang can ngarti ka jati diri urang lamun can ngarti ka jati diri urang moal kapanggih jeung pangeran jadi hayang kapanggih jeung pangeran teh aya di diri urang sebab jeung Kangjeng Nabi man aropa nafsah robah bulu cabutan heula ulah aya kebanggaan di diri urang bangga ku ilmu hijab bangga ku gagah hijab bangga ku turunan hijab bangga homo tamah model bangga ku balok panggul ku sia balok kita ke hijab juga sih cabutan teh kebanggaan eta teh karak ngarti ka diri sorangan ngarti ka sejatina diri lamun geus ngarti ka sejatina diri urang ngobrol teh geus lain jeung jelema tapi jeung nurani engke ge aya bahasa-bahasa anu timbul sorangan ti Gusti Allah ka urang nyeunaheun ibadah nikmat ibadah nu mantak diuk bae sapeuting tapi nikmat ya Allah gitulah ibadah kabelah dituda engke dibere ku Allah sen tanda-tanda rambu-rambu ieu hejo ieu koneng ieu merah geus lamun geus dibere rambu-rambu kos kitu geus nikmat hirup Trati wa bial ibadamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisuin fi dhawi rahim rimudawsin jeung manuk merak manuk tawus tewa wa tairun kitabihi alifah wa hubbizahi binafsihi wal khuyala iwan ijabi biraishi ijiman kanu perwatakanana manehana nama api lempang lagi hayang di darat bae embung dinu becek-becek sebab manuk merak mah rasa pamer wal khulaya jeung edeg wali jabiraisi jeung manehana mah boga kebanggaan buluna asal jelema bae ngajerebebeng asal jelema ngajerebebeng da nu kitu ngaranna ayam rak nembongkeun kahebatan pribadina bungkus teh dikit asal jelema kajen teuing loba jelema panas make jas bae eta merak nu kos kitu jadi boga bulu teh ditembong-tembongkeun boga motor hiji bae ge maninggeus jelema nyaho kabeh lantaran dipumar dipamer ilmu ngan boga amil jurumiyah bae ge nyieun panglet menerima ceramah 24 jam online ilmu da saeutik eta garana nu kos itu merak dia nembongkeun bulu
lamun lembong-lembong dan bulu bae mah jauh kana ka sorga sebab ujub jeung riaya di manehanana nu mentak dipake anekdot ku para aulia Allah terutama Imam Jalaluddin Rumi ieu burung merak cek manuk merak daya hirup kikiran bae saumurna berarti aya dina rugi batur mah bisa ngapa ka mana-mana ing mah ieu dihandap bae maka manuk merak kuari cicing di jero bahkan buluna dicabutan ku manehanana bulu menta dicabutan ka babaturan naon tuh aya merak cabutan buluna gundil jadi kuari bah geus gundil eueuh nu kudu dipamerkeun geus kulantaran cicing bae nu dipamerkeun mah akhirna cicing di tempatna eta manuk pada ngalayat nu sejenna lantaran merak teu pernah keluar di berbagai hutan-hutan jeung daerah lain bangsa manuk bae bangsa orai bangsa bangkong bangsa segala rupa ge ieu urang kaleungitan merak anu biasana pamer bae nya nama di jalan pamer bae di tempat-tempat anu terbuka tapi ayeuna mah eueuh ka mana merak eta teh kacaritakeun nyana keur lockdown dilalayan Masya Allah horenganan jelema ge kitu di mana loba pamer mah tu jelema teh di dinya sumber ria jeung ujubna bulu teh dipamer-pamerkeun boga dalil hiji ge pake muludan pake neangan berkat pohara komo aju daftar yang jadi mui kabladi itu dah manggeus nyaho halal haram naik di partai make dalil Golkar ge baheulakan di dalilan ku kiai teh lantaran nomor kahiji petilu nomor katiluna eta adalah PDI lu di tengahna Golkar pakai dalil khairul umur ausatuha pang bagusna perkara ieu adalah nu tengah awewe ge nu paling dipake ka resep tengahna ngadalil teh kiai Golkar goblok mantak acur-hancuran kiai Golkar salah masangkeun dalil terus datang ka ayeuna ge ajur jelema nu nutur-nutur partai ajur remek inti-intian rarang sadar atus disian ngomong aing teu ngomong teu naon aya merak kabladina eta aya merak teh cicing bae tepi di lalayat boga kaistimewaan tadi nama ngabanggakeun bulu teu pernah berpikir ka kaler ka kidul ayeuna mah barang eueuh nu dibanggakeun osok nempok ka luhur itu panon poe tadina teu pernah neuleuh panon poe teuting nempok ka luhur itu cahaya bulan Masya Allah kabladina sararopan hewan-hewan anu sejenna teu ngahormat ai baheula mah isin ku merak teh isin teh ku gindingna isin ku buluna sieun ku gindingna sieun ku buluna tapi ayeuna mah deudeuh aya merak teh geus teu boga bulu nu dibanggakeun tapi an dia teu pernah ngomong teu pernah nanaon nu sejen teh masyaallah akhirna mah ngahormat ka aya merak kabladieuna aya merak pusing loba nu ngalayat loba nu daratang cak aya merak eueuh kebanggaan di diri aing tapi jelema dararatang bae pindah tempat ka nu leuwih sunyi ditareangan ku bangsana
Sanggeus gapanggih deui dijieun satu kasepuhan. Ieu lah aya merak. Eta jadi contoh. Mun jelema teh terjelan bae eta teh ngaranna keur nembongkeun bulu. Lamun nembongkeun bulu mangan sakikituna bae mending mun asli komo lamun teu asli. Nah, ketika geus menginstalasi diri cicing lockdown. Iya cicing entek iya ya lockdown teh sebenarnya mah jang ahli tasawuf mah atuh geus teu aneh. Cih, pemerintah ngaekeun lockdown bet tinggalin zaman sia. Kami mah geus tiba heula lockdown. Cicing di ieu mah biasanya nyekel tasbih hiji 2. Ayo. Tah kitu. Jadi dicoba kurang tanpa aya perintah ti pemerintah. Urang ngalockdown sorangan. Cabutan bulu urang. Salah pengertian endahannya nanya butan bulu jembut. Ya. Ngajina bari nundutan kan nya nama. Cak kiai ge cabutan jana bulu. Bulu kelek onam rada merenah. Ieu nu handap. Mending lamun lalaki mun awewe. Aduh, Masya Allah. Oke pamajikan Haji Pendi kamu Haji Pendi tadi ngaji ditanya nyabutan bulu nyana ngadangkak we pang nyabutankeun ka. Haji Pendi teh oke deh. Aduh. Aing cek Haji Pendi dibere pagawean nu kieu. Ieu mah gajian. Dah, iyalah manuk merak. Contoh seperti manuk merak mengisolasi diri, lockdown. Jadi diagungkeun, dimuliakeun. Santri ge lamun geus boga ilmu aju teu terjelan sakikituna bae. Tapi kudu ngalockdown sorang. Cicing urang kudu boga saung sorang. Ulah campur jeung jelema. Tujuanana lain menghindar ti pamajikan. Besi. Ente ieu cenah di dieu bae betah-betah. Emang kunaon? Balik di haridang. Teu kaci tah pokos kitu teu kaci. Aya di Banten aya. Orang Banten aya adu cicing di leuweung barang selidik-selidik jasa ka imah kula orenganan eta kabur ti pamajikanana nu kolotna ngocomang bae nu ngorana loba tuntutan akhirnya ya eta urang Banten mah bener serius ya serius ya cek kula teh sugan teh uzah orenganan teh nyingkir teh pokos nah iyalah belajar coba urang ngaleungitkeun bulu-bulu nu aya di diri urang diperintah urang geus boga ilmu teh ulah dipamer-pameran nu sok dipamer-pamer mah tah masa kikituna bae model nyieun pamflet nomor kaduana modal ngayang-ngayakeun pasaran eta teh ngaranna keur nembongkeun bulu kolot baheula mah tersebut teh kitu tapi kuari mah loba dalil kan ilmiah mengejar kumaha bae eta mah ngan sakikituna baheula mah bener-bener mengisolasi diri nyepi penting hese ngemanggihan kiai anu ti penting mal kapan kuari mah di jam sabaraha bae kapangi bahkan menerima jam berapa saja konsul naon gitu garanna teh online eta kos kitu teh kiai teh hese bae bae kapangi jeung kiai etalah nyarana keur jabutan bulu
Dekayang nyaho ka jati diri urang teh bulu teh kudu dipiceunnan heula satungtung urang encan ngarti encan paham ka diri urang sorangan atuh moal paham ka Allah. Lamun can paham ka pangeran atuh ibadah teh kakarak ibadah zahir unggul encan boga kanikmatan. Diparenta ku Kangjeng Nabi teh salat salat we puasa puasa we maca Quran maca Quran we lantaran urang can ngarti ka jati diri urang. Lamun can ngarti ka jati diri urang moal kapangi jeung pangeran. Jadi hayang kapangi jeung pangeran teh aya di diri urang. Sebab jeung Kangjeng Nabi man aropa nafsa robah bulu cabutan heula ulah aya kebanggaan di diri urang bangga ku ilmu hijab bangga ku gagah hijab bangga ku turunan hijab bangga homo tamah model bangga ku balok panggul ku sia balok eta ge hijab bukan cabutan teh kebanggaan eta teh karak ngarti ka diri sorangan ngarti ka sejatina diri lamun geus ngarti ka sejatina diri urang ngobrol teh geus lain jeung jelema tapi jeung nurani engke ge aya bahasa-bahasa anu timbul sorangan ti Gusti Allah ka urang nyieuninaheun ibadah nikmat ibadah nu mantak diuk bae sapeuti tapi nikmat. Ya Allah, kitulah ibadah. Kabelah dituda engke dibere ku Allah sen-sen. Tanda-tanda rambu-rambu, ieu hejo, ieu koneng, ieu merah. Oh, geus lamun geus dibere rambu-rambu kos kitu, geus nikmat hirup teh. Da ieu lah ngiceunan bulu. Ya, tuh, ya teh hese teh kos gitu teh, ini lain carita pice dan bulu-bulu urang, ulah anu dibanggakeun. Mungkin nama kaditu awak urang mereka kapopohokeun, sebab urang keur ka Maha Agung. Ieu contoh hayam merak. Ini hayam merak teh hayam anu panghebatna jeung pangginingna, pangapikna. Panggile sadunia moal aya anu ngabogaan warna-warna bulu kos aya merak moal aya aju di luhurna ge aya kesempurnaan deui aya kukuncungan nu mantak aya bahasa aya berak kukuncungan untuk melengkapi eueuh cacat di hayam merak ketika teu dicabutan buluna moal nyaho ka panon poe moal nyaho ka bulan sebab ngajere bebengkeun bebulu tapi ketika dicabutan nyaho horeng panon poe teh aya nu nyaangan jagat meureun aya nu nyieunna teh panon poe teh tuh kan peuting ningali bulan indah amat caangna bulan teh meureunnan teu sacaang-caangna teh aya nu nyieun caang kapangi tah aya merak saenggeusna buluan teu ngalirik ka bulu teu ngalirik ka sisi ka gigir nu ditingali teh ieu alam teh ciptaan saha Masya Allah datangkeun geura urang ka dinya nu mantek lamun urang dagang atawa usaha aju boga rasa bahwa ieu hasil teh hasil urang urang dagang ngaju untung boga rasa ieu teh kauntungan teh nang urang bakal pelit kajen kumaha ge sebab rasa nang urang tani sanggeusna dikelola ku urang pertanian bagus dijual ku urang teh jadilah duit sababaraha ieu teh hasil jerih payah urang asa nang urang bakal pelit
tapi lamun urang dagang kemudian urang untung cek urang teh untung teh ti Allah asal ge ti Allah digerakkeun awak aing ku Allah dibere untung ge ku Allah berarti teh di aku ieu teh nu Allah aya bangunan masjid kadinyakeun aya bangunan majlis kadinyakeun aya fakir miskin bikeun mun ditanya oh dibikeunat ih tidak ge ti Allah Allah mah masuki ke dibere deui ku Allah jalain nang aing nang Allah Allah masuki bikeun ka batur janu Allah ieu engke ge Allah mere deui keur ngaji mah bener iya bener giliran bae apruk-apruk kana ngandana haol 100 eta boga rasa nu urang boga rasa nu Allah asal ge ti Allah yes saya di kantong bener ya emang duit tadi lagi ti Allah aing mah lewat leunyeun aing hungkul wari deuk haol beakeun kabeh 10.000 wadai aduh masyaallah gari balik ngabonceng ka babaturan pan ngabonceng emang teu naik angkot henteu emang kan beakeun paing kabeh pake jang haol bara duit 10.000 cek naik motor teh goblok jabat tah iyalah urang ieu keur cari contoh hungkul keur contoh hungkul na ieu urang perasaan tah leungitkeun perasaan eta jadi jelema masyaallah urang ngaji gedek di mobil bae nu mantap di mobil bae atuh aing ngisi lantaran aing mah pan jelema gede mah nyapruk-aprukan jeung jelema leutik ngajina di mobil ulah kasinggung si anu ngaji di mobilnya terus bae emang aing teh nyaho-nyaho aing ge wajah tel radio tuh keluar jangan tuh ulah keluar sia di jero bae isin sia sebab awakna gede ya haji deui lantaran garasa jelema gede embung campur tapi ilmu mah butuh hijab teh nongos itu moal jadi jelema bener langsungna moal jadi kesayangan Allah sebab naon aya hijab antara dirina jeung sejen ka hijab kurasa aing mah pejabat sugih dokter jeung sajaban eta ngaleungitkeun kos kitu hese hipodoli diondang lamun diondang kudu susah mah bebejana ge flu aduh teu bisa hadis jangan keur flu kanu sugih mah flu ge datang bae eta hijab aduh lain podoli ieu podoli nu sejen ngan guru nama ieu aduh Gusti Allah hijab ieu cerita hijab ieu mah eta mah contoh doang kurang ka Allah teh ka hijab ku macam-macam mantak udang di peuting teh berat eta teh hijab ketika orang hudang barang deuleu jam 2 masyaallah itu penting teuing ya lamun urang ngaju mandi tahajud isuk meureun tunduh kebela jam 3 golepak deui hijab eta teh boga perasaan gitu teh aya di diri urang nu hijab ngahalangan masyaallah kari tas blangkeun hudang bizar ye jam 2 ya Allah ya Rabb dihudangkeun beureun ku Gusti Allah manan kitu ga aing kita tahajud awak aing nu Allah tunduh ge nu Allah burigas ge nu Allah kuat nu Allah urang jadi kosi ge nu Allah ya Allah ya Rabb mal pati-pati abdi hudang jam 2 lamun lain dihudangkeun ku Gusti eta mah nu gandeng-gandeng nu ngarobrol tambah sabab doang jaloba jelema anu gandeng kagandengan ge teh hudang malah nutupan ceuli abdi mah ieu hudang gas abdi deuk pasrah ka Gusti Allah awak abdi nu Gusti dihudangkeun ku Gusti boga kuat ku Gusti menta abdi kekuatan ka Gusti nah beres insyaallah tunduk tama perwatakan sia tama urang rek urang tas blang sebabna hijab tunduh isuk urang tunduh eta isuk besi tunduh hijab mantap piceunan bulu bakal ngeunah yang ibadah
udah hirup di alam dunia teh fana rusak contohna rusak ulah jauh-jauh kendaraan urang nu tadina bagus ku hari 1 tahun 2 tahun jadi jorek bahkan geus masuk bengkel lagi geus aya 4 kali 5 kali na jameulina tadina kapan lain nu anyar nu bok-brok atuh ini mah bengkel deui nah si jago mogok masuk bengkel deui batu jago larinya nama jago mogok si jago mogok namanya ku berikan eta si sariri heran ieu nyararah obe ongko tah iya belajar wicina cara manuk merah abeh bisa nempok ka panon poe lain sakadar nempok panon poe tapi nempok aya nu nyieun urang nempok panon poe da teh inget ka nu nyieunna nempok bulan-bulan we urang mah pake bobogohan kan ku urang aduh aya nu nyieunna tah eta nu mahalna ketika orang neuleuh awewe jore ya Allah ya Rabb ieu teh ciptaan Gusti jore teh cak nafsu eueuh nu jore cak Gusti sebab untuk melengkapi wajah-wajah manusia cek nafsu urang aya nu jore nu dideuleuh teh Gustina geus teu kadeuleuh jorena ketika neuleuh urang Karawang ngagitek maha suci Gusti bisa eplok cendol gitu Gusti tolol sia mah nafsu kene bae ya dedeleuan urang mah dedeleuan nafsu geus ibadah lagi mah teu nafsu asal dedeleuan nafsu dedengan nafsu ibadahna pasti nafsu asal ibadah ku nafsu capek mal ngeunah tapi lamun geus teu ku nafsu bakal gedaheun ibadah nu tadi nama maca Quran teh sain doang cokolot baheula ulah datangkan teu meunang sain acan atawa sajus beh kuari mah halang maca Quran berbet masyaallah teu kadenge bismillahirrahmanirrahim balikeun cek pamajikan kacepetan halang cet dibaca henteu sika henteu balikeun masyaallah kari teh contoh hayam merak ulah dibagakeun ilmu urang lamun dibagakeun ke masang bendera lamun masang bendera bisa gadeukeun ka pamarentah selesai sin jabar was sin jabar salam alif jabar lam mim pasamu wassalamu selesai asal kiai geus gadeukeun pamarentah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selesai ilmu tinggal ilmu luwanta kiai yayasan lain jore jadi kiai kocoran dana nanti pemerintah aya satu kebanggaan di dirina yo aing bisa ngabangun yo aing bisa hijab keur carita hijab masya Allah luwanta kiai aya disebut kiai sia ka aing mamang memang kiai atuh jadi kiai batu nurutan sih mamang palu sih kiai eta karana nambahan bulu nu kos kitu teu bagus geus satu kiai ka mana tah kitu menang sataun kiai kene bae atuh mama sih masya Allah aing sadakolot masih kiai kene mama nukan terus kitu nah tambah bulu hijab justru ulah urang lamun disebut kiai ka mana aing ulah kiai atuh buya siapa goblok urang ulah kiai lah mang haji ke naon bae lain manusia ulah sebut kiai isin lamun dilembur keur dihormat mah ngariung masa jadi kiai beuh komo tukang ceramah dihormat gelas lage nu lain gelas bode lain leutik bode ong bodena gelas embahna gelas datang ka hese nginum lage kudu make hadam dia
teu bisa diangkat ku sorangan eta kan leuwih teuing tapi bangga bo aing jadi kiai kopi aya susu aya bae teh manis aya segala rupa koba aqua bata mah akan ditawaran hantar bawa geus ku kiai teh aqua mah kadi loba bangga urang teh ngarasa jadi kiai di riungan kos kitu giliran bae aya masalah kiai saya jelema aju ditolak tolakna bara tolak 3 aju kumaha aju nyanana ngahiji bae mah hayang balik deui bae diruju bae kudu ji keke masalahna kumaha nya jan itu anu ngameunangkeun di mauk mah tolak 3 jadi tolak hiji kaheula aja asarna ngadenge surah mah 3 mah baim tapi itu kiai-kiai jeung mu itu 3 dianggap hiji bae aing kamari mah aing asa jadi kiai tapi barang aya masalah duh embung aing kiaikeun ieu kiai ieu nu maot aju anak eueuh nu maotna teh ieu teh salakina pamajikan geus teu heula anakna eueuh mamangna eueuh wana eueuh hartana loba kumaha tah kiai hartana ji atuh bawa bae sih ka dieu siapa kiainya aing puyang jagetna ieu kabari bahasa jadi kiai aing barang aya masalah hese tah jadi rarasaan jadi kiai teh lamun keur dihormat kira-kira aya nu nanya masalah mah masyaallah hese kiai ya kalau boga wudu aya jelema boga wudu aju hitut atuh batal nah ieu mah hitutna keluar bukur eta si batal teh nya nyaho nya jadi kita memun keluar bukur mah wallahu alam kiai blon sama kiai beng setan ngaranna teh mah tah bulu belajar cara hayam merak satungtung bulu nempel di awak urang dipamerkeun ketika aya jelema dibanggakeun ku dirina lantaran ngarasa boga bulu moal maju-maju ibadah ka Allah sakikituna we sakikituna bah rugi urang hirupnya sakedeung di alam dunia teh kabeungkeut ku urusan-urusan kos karib naudzubillah min dzalik ieu teh urusan bebeungkeut ada ieu teh bebeungkeut jadi urang teh kabeungkeut ku urusan anu rusak mending kabeungkeut ku urusan bako nu rusak bakal ditinggalkeun geus ulah make kabeungkeut sagala rupa urang teh kos ditalian we di dunia teh ku dunia henteu bisa urang teh ngaluncat tina urusan-urusan beungkeutan dunia rusak diri urang dikira ibadahna ka Gusti Allah nah hayang merak sakitu hebatna bisa nyabutan bulu masa urang teh bisa cabutan ulah dibangga-banggakeun Gusti karat ibadah minahin gara maca sholawat nikmat maca zikir geunaheun maca Quran nikmat salat geunaheun nikmat nyaritakeun ngeunah salat teh puyeng aing mah kiai cenah nyebutna ngeunaheun salat yang perlu pegel jai mah ih tuh eta teh jawab urusanana aya nikmat zahir mata irung ceuli denge nikmat zahir aya nikmat ruhani mah eta tah nyambung jeung munyeuna eleh nikmat zahir mah ku nikmat ruhani mah beak kabeh masyaallah nikmat zahir mah kudu aya kesenangan zahir nikmat ruhani mah di mana bae di nu loba jelema keur sorangan penting berang ruhani balik ka nunyeuna masyaallah nikmat tengah hiding keur kumaha ieu kebanggaan piceunan hendak mal bisa ta pejabat mah tapi urang mah ieu jelema susah bisa pejabat mah ngaleungitkeun bulu-bulu jabatan bulu tahta bulu-bulu kebanggaannya hese keur ngajabat rasa aing aya bae aing teh ketua pan aing teh kepala pan aing teh mun jenderal pan aing teh jenderal aya bae eta hijab aya jelema nu susah
naon nu dibanggakeun nu mantak cak Kangjeng Nabi pangjelema pangbloon-bloona susah tapi teu ngaku susah eta bloon teh mah geus sarua jeung aki-aki geus kolot masih zina keneh bae bloon teh mah pangbloon-bloon aja ablaul bloon nah iya susah tapi bergaya sugih susah teu ngarasa susah sebab naon atuh kunaon teh dipicenan bulu geus susah mana mah kieu susah geus nikmat ibadah ka Allah picenan bulu urang hanas jadi kiai gede henteu jadi ustad doang di lembur ge ju ku batur di ustad bangga urang geus selesai dah bulu picenan kerja hayam merak hukumna